Lur, enak orang tanya tuh si Arif si gendut. Rip, Rip, come on. Rip. Eh, naon euy? Ada Rip. Aing mah orang diinterogasi sugan. Kela, kela, kela. Kumaha Mas ieu? cager ya? Alhamdulillah. Tuh, adaan euy lembur nih pakai jam sakieu. Wajib setengah kan jam kerja setoran yang Gelo. Rip, urang dina session ieu nya endai guludug erek nanya outfit Arif, oke? Oh, oke, siap. Outfit teh angguan anu dipake ku Arif. Oke. Boleh dong. Boleh, boleh. Boleh. Tah, ayeuna jaket Arif sabaraha jaket? 200.000. Oh, 1.000? Iya. Serius tuh? Serius. Kontan apa nganjuk? Jujur apa atau bohong ya? Nah, Q&A. Jujur apa bohong? Jujur heula nya. Jujur. Jujur heula. Saya itu menang nganjuk. Menang nganjuk. Menang nganjuk. 2 bulanan. 2 bulanan. Eta aneh di pabrik banyak. Ya, eta. Oh, lamun kontan teh eta guru. Eta. Nyegik bagoy. Eta eta nya. Ini 200.000. Oke, 200.000. sekarang ayo ayeuna t-shirt ya kaos. Edan ieu kaosna. Coba Rip, Rip. Ieu teh 70.000. 70 potong garung teh. Potong garung. Jeung endog sakeureut berenya. Nya, mau tomat hiji. Oke. Boleh. Tempena 2. Tempe 2. Tempe 2. Boleh. Pedes saon. Eta eta. Terusan itu lur. Ah, ayeuna jeans, celana jeans, celana celokat teh sabaraha celokat? Tah, ieu teh murah meriah sih di diskon. Diskon sabaraha ieu? Teh kemarin teh nawarkeun 80.000. Jadi kuari ditawar sabaraha, jadi sabaraha jadina? 100.000 ditawar 100.000. nya. Eh, lur ngagadean meureun lur teh. Oh, gitu. Oh, emang Arif memang bijaksana. Jadi saya salah meureun. Jadi ieu 200.000 meureun nya. Kaos 80.000, 70. 70. Ieu 100. 100.000. Nah, ayeuna spokat. Spokat teh 200. Cuman ngali buka Rip, merek naon? Ieu teh aduh kelak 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 tuh salah. Kulot telur kade ah. Ieu teh merekna Homipet. Homipet edan, bagoy Homipet. Homipetnya made in Indonesia. Pasar Pelita nih. Oke, ini sabaraha hargana Rip? 220. 220 keren. Tapi asa abas itu euy bacok. Abas nyaho teh artina. Naon tah? Asa bawa sepatu. Emang. Ieu teh terbuat dari terbuat dari pohon gandum. Pohon gandum dan segala isinya. Tah eta. Edan. Iya. Kos kaki sabaraha atuh harga nu batuk kos kaki mah murah sih 5.000-an. Semua cokor. Pakai ini pakai di bayar. Boleh. Si bau karena YouTube aing. Kela aja. Boleh tuh aing mah. Ya, tas di tas. Rip, ieu tuh, ieu ngomong-ngomong si Arif nya. Ya. Ieu gendut ieu di KB cocoknya dia nya. Kamar teh di KB 3 bulan saya teh. 3 bulan. 3 bulan paling nya. Tuh cocok ya gendut oh, ieu. Jadi kieu kan tinggal itu sasihna panginten nya. Jalan ke-7 ya teh. Oke, siap Rip. Hampura ka bagel ieu nya. Siap. Pisan. Oke, tinggal di dina eta nya. Oke. Nuhun Rip, nuhun. Oke, siap. Siap. Wilujeng wih nya. Siap. Siap. Ayo ongkos teh. 2.000 lah. 2.000. 2.000. 2.000. Ah. Eta mah ongkosna eta mah sok cek tingali. Ieu mah ongkosna otomatis ieu mah siga cek, siga cek di cek. Di scan teh ieu. Henteu. Pikeun we ka supir angkotna ieu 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 recakan deui adi tetak. Oh gitu. Siap. Nuhun ya, Rip nya. Ya siap. Oke, siap. Ternyata di scan kieu kana supir angkotna kitu. Henteu teh. Oh, anu cara aya nu ahli kitu encan. Oke, nuhun ya. Emang Umi. Boleh dong. Bagi di. Ari euy keren euy. Eh, Lur. Kunaon teh? Dia ke hangout gini. Hangout begini. Dan bagoy tah. Itu kan betanya. Budak gunung. Budak gunung. Coba-coba kalau rada berdiri heula. Ieu sim kuring teh aya teh dina season ieu bade naroskeun outfit acuk acuk anggoan atau outfit teh nya urang Sunda nama. Sunda namanya. Enak ieu mulai ti topi. Topi. Ieu hade euy mahal. Oh, pasti. Sabaraha topi lur ieu? Ieu topi lur warisan. Warisan. Tinu jadi lanceuk. Oh. Ujang nya. Ujang. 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 Ujang beta. Eta kan punten abdi nyungkeun. Oh, mana mau kosan? Bilih bade dapat kosan mangga aya. Oh, siap. Ade euy. Tah kitu geus tutupan deui lah, follower. Tutupan deui power silo soalna. Tah anu kieu mah be ulah sok naon teh nongkrong di jalan tuh komo. Nah tah tengah poe mah. Soalnya bisa tabrakan mobil silo. Tah enak kana acuk Pak Beta. Acuk. Oh ini heula Pak teh topi soalnya topi. Topi teh. Topi teh hargana teh masih mahalnya ieu mah. Mahal ieu mah. Insya Allah mahal. Sabaraha teh? 45.000. 5.000 mahal. Oh. Aing mah sakeureut. Ai Kaos warna kaos, Pak. Kaos ah, ieu mah kaos mah. Itu mau versi Bandungnya. Versi Bandung. Oh, bobotoh oge. Salah ya, sih bobotoh. Bobotoh lu. Namanya si juara, si dua kali sing juara. Amin. Sabaraha beta ieu misalnya? 70.000 Pan. 70. Bangun sebulan nih. Bangun ti si Doyer nih. Oh, mau si Doyer mah baru tut si Doyer. Terus ieu tah jeans, celana jeans sabaraha tah? Jeans, celana lepis dan cukup Celana Sunda lepis. mah. Oh, Sabaraha celana tah lepis beta ieu teh? teh. Oh, ieu teh gaya clothing lagi tuh. Oh, anjir, ieu mah diajar kerennya. Ieu lain kok aja ieu. Style. Ieu teh ah ieu mah ku beurit sih bawa. Style, ieu style. Sabaraha Kang, merekna naon teh, merekna naon? Mereknya itu naonnya euy. Rocket out. Oh, begendang lah. Boy. Nah, di luar negeri. Sabaraha pangaosna? Pangaosna ieu 180 pandai. Oh, 180. Bagus. Ada. Nah, dari 80. Weh nambah ti itu nyaho pasar Pelita. Jadi nyukeun mun jadi 3 bulan nih. 3 bulan. 80 cepet eta batinnya. Eh, bener. Terus karena spokat ya. Oh, ini oh, gunung ya. Sepatu gunung ini pasti mahal ieu mah euy, ngaranna teh naon sih? Chaplin. Apa tuh film Chaplin ini ya? Oh, anu Charles Chaplin. Irungna mancung. Eh, salah. Pinocchio atuh. Pinocchio, Pinocchio. Sama laru ya, Rul. Ieu hargana teh 3,5. 3,5 potong karung teh. Henteu ieu mah. Bersih, bener Ieu mah teh Malaysia. Ieu oh. Oh, siap. Mau katakan. Oh, Gronik Outdoor. Edan. Oh, Gronik. Eta motoran di dieu, Lur. Kang Ano. Asli ka urang mere tas nuhun Kang Ano nya. Nuhun. Terus kita, ieu mah rada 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 disensor euy. Sensor. Kita boxer, boxer tapi Kang gitu gitu kan Kang tak abdi tah kitu ke. Ya. Merekna naon Lur, merekna? Merekna naon? Bangun dadang ieu mah. Merekna nya. Pada mah limited edition lah. Oh, limited edition. Nah, saya jadi ini nu paling keren di antara outfit si beta ieu kira-kira. Sabuk. Sabuk. Ieu sabuk sabaraha Lur? Ieu sabuk. Ieu mah saking kumaha-mahalna ieu mah oh mereka mau Mereka ieu mah. Keren. Ya di Indonesia tidak perjualbelikan. Keren euy. Ieu mah Di luar negeri dina sabunya teh hiji beureun ya. Nah, eta limited edition. Bagoy. Yang mulia gitu kuat. Warnana pink. Pink dan anjing. Patut. Mencerminkan eta euy. Kan hatinya bahwa kalau istilah Jadi mah tidak semua yang sangar-sangar itu oh, jahat. Jahat. Itu hati nama eta Hello Kitty. Hello Kitty. Oke, Pak Beta hampura enggak apa. Astagfirullahaladzim. Kemana wae ieu tara katingali mandi. Halodo pan, halodo, we cai. Halodo. Beureunnya. Keur musim lain atuh beureunnya. Usum ngiji, eh salah, Salah, salah. Keur usum halodo panjang. Jadi Ieu oke Kang Asep hampura ngawagel nya. Ieu seperti teh bade naroskeun outfit ye. Baju, baju celana baju sabaraha. Nah, urang mulai tina acuk, ieu sabaraha acuk ieu mah sabaraha ieu acuk? 75.000. 25. Oh, ieu mah nih komunitas pecinta ayam Cianjur. Oh, keren. Keren mah. Aduh. Ade lah tapi ieu mah teu make duit beureun nya. Kontes tak kontes. Ieu teh ieu 35 meureun nya. Eh dua geuning bangun parastiri sih nya. Muriang ieu teh. Muriang teh nu lebet soalnya lebet. Ieu 15, 15. 15 15 ribu di pasar malam meureun nya. Wah, wah. Jiwa. Wah, biasa. Wah. Ayo kalau mau asup kalau nggak Asep Nah, gimana lumayan nih mah? Lumayan. Mas putih. Ting Mas Parno lah ya. Mas itu orang itu harganya 10 juta ya. 7,5 juta. Ada, aing bener bang. Pasti, ieu tas ya HD boge polo. Lain sanes otaknya. Polo, ieu sina naon teh. Weh, ieu edan, ieu nota, ieu pembayaran ieu mobil, anjir. Ieu Motor eta motor. Motor, anjir. Ieu bajai. Ada di Bengari jelmanya. Gila. Ieu mah pamajikan. Nyandung ieu nya nyandung. Assalamualaikum, untungnya ulah nyandung lah. Mending kene poligami. Eh, sarua meureun. Ieu teh ngredit can beres. Ini can beres. Oh, ngredit awewe. Nah, Kang Asep ayeuna Siap, siap. Ieu coba di zoom, kameramen di zoom. Ieu cingan suara cingan. Ieu teh kulit gajah. Ieu merekna naon ieu teh merekna? Mobil liang. Leuwiliang. Oh, buatan leuwiliang urang nya. Hargina sabaraha hargina? Ini gocap. Gocap. 2 bulanan ya. Nah, ini kalau keren mah em. Aduh. Iya sepatu sabaraha lur, iya da kieu. Aduh, ya sepatu legendaris ya. Ieu mah hadenya emang desain 2019 kieu meureun nya. Legendaris ya. Keren bagoy. Slash, nu makena slash bola. Slash, slash margarin dapur. Sabaraha hargana ieu Kang Asep? Ya. Nya. Pego, pego. Pego. Bagoy. Tah Nya, anu anu edan. mah ieu tah. Ah, nya ieu soalnya ieu teh naon ieu teh teh. Bangun teh dompetna teh loba bangun teh nya. Stainless, stainless. Stainless steel tapi kok karatan geuning kan? Dicat, dicat. Oh, dicat. Mohon, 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 mohon. Dicat. Nah, enak, enak mah rada rada vulgar, rada rada naon teh rada rahasia. Coba ieu teh. Ini ieu selempang. Gitu teh Kang warnana kita. Agama Doraemon era. Iya, main Doraemon. Ya kemarin kan gitu kan saat itu kan abi tuh. Oh, coba di zoom cerak mana? Doraemon tah kawan. Doraemon. Setelah anu gagahnya preman. Eh, naon teh? Boxerna Doraemon soal. Total outfit berapa? Sabaraha hargana? Total outfit 3 juta jumlah. setengah lah. Total teh jadi entok kan ini kan 7,5. Berarti 5.200.000. Keren. Woi, pakai BGS ya harade nya. Oke. Thank you Kasep, thank you. Sip nya, ampura ya ngawal. Eh, Lur, ampura ke dapur. Eh, naik, udah mah. Alhamdulillah. Iya, urang teh nanya outfit ya. Masalah pakaiannya. Dulu tuh HP-na lo hargana. Oh, kena. Sibuk kita ya. Iya, eh kaos sabaraha lur kaos beli non mereka green light nya. Oh, iya mah murah ya mah. 17. 10.000. Goceng. Hati bener ya. Iya, tasnya ade eh. Eh, iya mah. Murah. Ting saya itu lupa tuh lagi mah euy. Kurang aja beli. Minjem gitu. Lain 3 bulan ini teh Yani. Lain, ini batur ini batur baturan. Pakai gaya gitu. Siap. Dan ya. Iya, jam berapa jam? Jam ini mah pamere gitu. Loba pamerena gitu euy. Soal eh, ayo suara pe. Ieu mah celana tak mending Karena anjing 2 bulanan ya. 2 bulanan ya. 2 bulanan. Saha di si Aya di handap lah 2 bulanan. Si Fitri ini mereka non pe. Oh, mereka mah. Jajan. Ayo, ini sebenarnya celana dalam. Celana dalam. Bentar. Murah, 20.000. Enggak aja tinggali. Tong nggak tahu ieu mah. Aduh. 20.000 ya. Ya ada pun pasar Gesi. Pasar Gesi ieu mah. Nah, ini sepatu ya, ada sepatu ini non mereka Adidas. Mana lumayan lah. Lumayannya. Lumayan ya mah. Seberapa pe? Eta rahasia gitu bisa Bandung nurutan gitu. Kapan punya hargana berarti kira-kira kira-kira 3,5-an lah. Weh, 3,5 siap. Yang can ongkir teh. Can ongkirnya. Oh, tina online lain. Oh, iya kos kaki berapa ya? Kos kaki ceban 3. Ini baru. Gesi. Siap, siap. Oke, pe. Ampura ganggunya. Oke, siap. Non, non, non. Oke, aman ke bumi. Siap. Geus apa?